kawiti Gustina mulai di ka Gusti amal kasayangan bagian jalan pada manunggal deui sareng kawasa pokok sapanon carang sapakana lumpur calon bae care dina kaluputan kalpatanana dia Gusti teu tinggal kana kalpatanana menggah ku para putra anu soleh anu didede urang sadaya mugia Gusti tiasa ngalubarkeun sagala rupi kaluputan kalpatana kon kitu deui anu dikantuna anu jantan putrana putu pawardianana jebana urang sadaya mugia urang jinulur karahayuan ginanjar kabagyan mangga ayeuna urang ngedalkeun patekadan urang janji ka diri mugia urang biasa nampi sagala rupi keadilan kaasih kajebaran ti anu maha kawasa mangga urang ngintri-ningkeun panggali sakedapan urang ningal rupi sasaka sisaka rupa urang disarengan ku urang ngararaoskeun tekukna jantung renghatna napas anu diusik malikeun ku Dat anu maha kawasa urang sejaba bakti ka anu lahir ka anu batin ka dulur papat julma dupa ka alam anu jembar anu janten cukang lantaran gelar magelaranana urang di alam dunia ieu kayaning ayana bulan bentang serane taneuh cai angin tur api ayana ratu berenang ratu madi ngajar pemimpin dari walakaya ayana kahayang sareng kahariwang ka urang mangga urang kusirkeun sirasa emutan urang sareng mangga sama-sama dikarita sarengan urang ngedalkeun tekad olah rasa sasarna Gusti anu maha tunggal diri di sini dia diri di sini bersatu dengan tidak saling tulisan budaya asal anu olah karsa Gusti anu olah bangsa pun sahun sejasuci ka Gusti numpur bajaga kagungan harga dumani bisi nyangking pasti papaste melarkeun beri pinikati asal sagrani asal rasa bangsa ibu asna asna di pengadilan bahwa umur di bangsa orang kaya mulita jati
kayu sebelum mati. Bendau kapayung di alam padang panjang zaman lalu. Atur subhanahu doa dina mengira kasih berkasa atur